Hiji tahqiq, dua tartil, tilu tadwir, opat hadas. Nomor kedua bina ismam, nyata lapan naon latakman. Pernah maca Quran ayat nomor Yunan? Entah. Ah, ya kacau tak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin sholihah nas'alukallahumma ijabatal fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Puji sinar syukur hayu urang panjatkeun ka Allah Rabbul Ghafur. Salawat sinar salam mugia sapopoosna dilimpah curahkeun ka junjungan alam nyatana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin ibu sakudayana, ya apunten ya dari rada-rada riweuh segala di bekal. Apunten oge sing kuring dina enjing ayeuna isi ieu pangawasan tadi teh kaleresan Kang Aep ka bumi. Anjeuna miwarang pangaoskeun dasaurna nuju sibuk kitu nya. Di moal-moal tadi aman tapi keukeuh. Teras ngadamu karena speaker gugur rembukan, kiranya. Kabayang tadi memangnya bereng yang mantikan gitu haji gana gitu. Sabar. Bukannya simkuring kurah koreh mendak iya speaker gitu. Kita simkuring mas suara nang tetiasa tarik gitu ya. Apun tanwe beli rada kegandengan. Bili hilap tadi tekawiyatan seratan ya tanya utas tarubus mintan barokah batihana kangge iji aki mukodar bin surdi dua almarhum aki haji supandi bin alsari tilu mahajah kini binti wihani opat Ma sabda binti Adam. Saur Kanjeng Nabi terpati-pati di kompal di ijiriungan opat puluh jalmi kajabi doana di ijabah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jalmina ya teh.
Sata acana pengintan sing kuring da tos lami teri dia ayah nu kenal, ayah nu teu kenal bilih taros-taros. Sing kuring teh baheula mah di dia namina teh uhit ya. Tak uhit-uhit anu baheula teh anu culun teh ni ayah nama geus saageuk kieu gitu nya. Rakana Iwan itu kan aya betena gitu ya Iwan mah hari Iwan mah naon teh lah wonter gitu nya sok naros sok berinteraksi aya rakana mah cuek ya cuek cicingan sare alhamdulillah biasa silaturahmi ka para ibu sadayana ngalangkungan ieu kadangku mah tadi teh pangawasannya tapi duka gitu isi nama duka pangawasan duka sanes mudah-mudahan we ku ngariungna urang di ieu tempat ku ngariungna ieu urang di ieu majelis janten barokah kangge sadayana amin dugi kakan syukurin nembe emut ieu teh nyana kitab gitu nya duka kita ngaos naon gitu ayeuna teh manawi aya pamundut di para ibu. Tos ngaos perkenalan atuh. Anu patali sareng bulan Ramadan. Tos. Ieu tos diniatan ti bumina barada ngaos ka dieu? Oh, anu acan diniatan, diniatan heula sejak ngaos, sejak tolabul ilmu, sejak ngaleungitkeun kabodohan. Santeuna pangintan ari tos diniatan mah moal garandeng. Kitu pangintan. Naon atuhnya? Tos. Wong pihandap heula euy. Bahwa sering kakupi dina nadong tajwid nih wong nyandak tidinya boy aya bahasa wal ahdu bit tajwidi hakmun lazimu man lam yujawidil qur'ana asimu terang baitannya ta eta teh ayana dinamatan al jazariyah itu ayana teh anu mana dirinya teh dijelaskan bahwa make tajwid wajib kanu maca Quran nu teu make tajwid dosa ka pangeran. Naon maksudna kan ari urang salila ieu mah ngan saukur nalare bari gogolehan ieu mah ngan bahasa cikamuni geu nya. Bari gogolehan bola di tajwid anu lazim ta bari kikituan padahal gitu. Makna tina eta nazom, makna tina eta bete bahwa ngaji Quran kudu make tajwid. Berarti bisa dipahami di luar Quran henteu kudu make tajwid. Tapoina teh eta sajaba apal maca Quran teh kudu make tajwid. Mapunna mapun teh naon katanya di ibu-ibu mah anu bisa dipahamna bahwa di luar Quran teu kudu make tajwid seperti keun mana shalawat dina shalawat kan lamun kudu make tajwid eta geus saralah hungkul kitu nya geus saralah hungkul kitu nya shalatullah salamullah ala toha rasulillah eta geus salah hungkul kitu lamun kudu make tajwid ditambah shalawat-shalawat anu jaman ayeuna anu sumberna teh tina TikTok kitu tah shalawat-shalawat jaman ayeuna sok sering ka kuping dina pangerah tah kan eta geus teu menepati tajwid pisan kitu meunang kikituan teh naon kikituan teh sholawat itu pakai tajwid menang ke? Menang sabab
make tajwid wajib kanu maca Quran. Berarti di luar Quran mah itu wajib make tajwid. Ngan lamun rek make tajwid eta halus sae eta dina. Hiji eta. Atawa dina naon? Dina hadorohnya. Tadi sakitu nurutukna hadoroh ilah berarti eta mana madna gitu, mana ihfa, mana tajwidna, kan teu aya nya. Tapi menang gitu aja, menang gitu. Naon sababna? Sabab lain Al-Qur'an, kulantaran lain Al-Qur'an menang teu make tajwid. Bisi tema aya bukieu nya. Si bener maca shalawat teh mana teu make tajwid pisan. Memang teu kudu make tajwid maca shalawat mah gitu. Memang teu kudu make tajwid maca naon mah? Tadi teh naon? Hadoroh mah gitu nya. Memang teu kudu make tajwid kitu maca di luar Quran mah maca berjanji gitu nya. Maca naon deui? Ah naon we di luar Al-Qur'an teu kudu make tajwid. Irhamna ya arhamarrahimin. Tah seperti kan gitu wae. Eta Quran lain. Quran lain. Quran sanes. Lain gitu. Kulantaran lain Quran masih teu make tajwid oge teu naon. Naon atuh tajwid teh? Teu bener panjang pondokna, teu bener izhar idghamna, teu bener iklab ihfana. Eta teh teu naon. Sabab fungsi tajwid kitunya eta saudul lisani anil khotoi fi kitabillahi ta'ala. Fungsina tajwid teh pikeun ngaraksa leta, pikeun ngaraksa bacaan dina maca Al-Qur'an. Lain maca shalawat, lain maca berjanji, tapi sanajan teu wajib, lamun teu mahrek make tajwid eta alus. Allahumma sholli ala Muhammad mata. Kan pendek eta teh nya. Atau Allahumma sholli, kan eta teh pendeknya. Kuduna kumaha? Allahumma sholli ala Muhammad. Kitu kuduna mah lamun rek make tajwid. Tapi nu beredar kumaha? Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Yang satu lima. Kartus begini tadinya. Nah, lanjut ke masih tina nadom leta kene. Nah, lain yang sekadar di talarukur. Ya umada dabale lolan buranya. Kakara sana. Salah jengna. Sok nguping ari maca Quran teh kudu tartil. Sok nguping? Maca Quran teh sing tartil euy. Baheula cek wolotnya tapi kan dicarikan-carikan wae. Ari tartil teh naon atuh? Naon tartil teh? Tartil teh lain berarti ancak. Lain berarti ancak tartil teh. Ari tartil teh bagian tina macam-macam bacaan. Muncik zaman ayeuna nama speed bacaan, kecepatan jeung kalaungan bacaan. Ari dina maca Quran kecepatanana teh aya opat. Nomor kahiji tahqiq. Nomor kadua tartil. Karena teh ngerti ieu lainnya. Nomor katilu tadwir. Nomor kaopat hadar. Jadi hiji tahqiq. Kan di urang matarai baca Quran teh sing tahqiq tar gitu nya. Sabab kabarna rukul tartil unggul di baheula na kitu nya anu teu make kitab teh abi. Ah, hiji tahqiq. Dua tartil. Tilu tadwir, opat hadar. Hiji tahqiq, dua tartil, tilu tadwir, opat hadar.
cara ngupinya ke dalam awam tahkik tartil tadwir hadar nukumaha nudingaranan kutahki munku arep mau panjangnya ari tahkite bacaan anu pang anca-ancana anu sok dipake ku guru TK gitu ya. Namun guru TK banyak sebenarnya mah guru naon we ngan biasana bacaan anu pang anca-ancana anu sok diage ku guru TK atawa ku kolot ka urang keur leutik ka urang teh urang sadaya baheula geus kumaha A'udzu billahi minas syaitonir rajim. So, cina cekola table lainnya bari nyekol pengembung nih. Nah, kira ta. Ta, bacaan anu saancak itu ngarana tahkik. Bacaan anu ancak itu ngarana tahkik. Ari sabenerna mah urang-urang teh geus arapal nya tahkik nu kumaha tartil nu kumaha tadwir nu kumaha hadar nu kumaha paling ge nyambungkeunana kitu nya jiga ngaran hiji jalma jeung jelemana kitu nya abi teh terang ieu teh terang ngadu kasaha namina kitu tah saperti kitu nyambungkeunana hese hiji tahkik nomor kadua tartil. Ta bacaan tartil mah bacaan anu sok dipake hapla seperti yang tadi pembukaan ta eta ngaranna tartil. Tartil mah bacaan anu paling umum sok dipake hapla atau pembukaan tadi nya moal dicontohan pales. Ta nomor katilu kira-kira bagaimana nomor katilu tadwir. Ari tadwir mah bacaan murattal atawa anu leuwih gancang daripada tartil. Sapertikeun kumaha? Sapertikeun a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nah, sapertikeun kitu. Bismillahirrahmanirrahim. Dan karena tadwir. Nomor kaopat bacaan tartil, bacaan tartil, bacaan Quran teh hadar, hadarot. Ari hadar, hadar. Saya nami hadar. Ah, ini punten aki hadar. Ari hadar teh iman sami ngada nunggu. Hadar teh bacaan anu gancang. Sapertikeun lamun di dieu mah contona teh imam tarawih atawa anu tadarus kitu nya. Tah eta ngaranna hadar. Bismillahirrahmanirrahim. Tah eta ngaranna naon? Hadar kitu nya. Nah meunang bacaan anu gancang kitu meunang teu? Meunang teu? Aya teu umatna? Aya teu? Meunangnya, meunang. Mata aya teu? Aya kitu nya. Sabab ari panjang teh kumaha gancangna bacaan. Sebagai contoh ya, supaya teu gagal paham, supaya teu salah paham. Bisi ningali imam anu bacaanana gancang, ih eta mah imam teu mangga tajwid. Mau berjamaah menikahnya di imam tarawih teh puguh-puguhan meureun tah bisi aya kitu bacaan imam anu ngebuat jika matak jibinya eta teh make tajwid kitu nya. Di mana kapanggih tajwidna? Ayeuna ari tajwid anu paling berpengaruh di urang teh hiji dina masalah panjang pondokna sekolah jadi si bener tuh panjang pondokna. Tara ayah menyebut si bener idhar ikumna iklab ipana jarangnya. Wah, nusri teh si bener panjang pondokna. Lamun ayah na imam bacaan na ngebut seperti itu panjang pondokna ayah. Ayah itu. Sebab
ari ngaran panjang teh, panjang teh naon bahasa Arabna? Mad, ya. Mad teh artinya panjang. Mad asli artinya naon? Panjang anu nurunkeun asal. Ari asal dina panjang sabaraha harakat? Dua harakat. Atuh mad asli teh panjangna sabaraha harakat? Dua harakat. Mad asli sok disebut mad tobi'i. Atuh mad tobi'i teh panjangna dua harakat. Ayeuna asupkeun ya, ieu supaya teu salah paham. Ari dua harakat sakumaha? Sakumaha? Dua usikan. Cokolot bahwa dua harkatnya dua ketuk atau dua usikan. Dua ketuk atau dua usikan. Cek bahasa Arabna al-harokatu kakobil usbu'i aubas totan. Ari harkatnya sudah gampang nama dua kali usikan. Pertanyaanana gancangna usik sakumaha? Pernah dijelaskan teu? Henteu kitu. Dua harkat teh dua usikan. Ari gancangna usik sakumaha? Teu dijelaskeun kitu. Tangan buntu nepi ka dinya. Ternyata dua kali usikan teh kumaha bacaanana? Pikeun leuwih jelasna cara nganyahokeun dua harkat nya. Ieu dina masalah Fatihah Imam Tarawih. Seperti ke bismillah atau contoh kana, lapat kananya kana, kap, alif, nun berarti dinaka dirinya matnawan matobi'i gitu. Bisa disebut marasli? Bisa tak? Biasa tak? Bisa. Ariman asli teh iman anu ukuran panjang nah asal tegesa dua harkat. Tiap mat anu ukuran dua harkat eta teh bisa disebut mat asli. Bisa disebut mat asli. Ari baheula mat asli teh kudu jabar nangtung. Padahal jabar nangtung sok teh dina Quran cetakan Bandung, dina Quran cetakan Mesir mah eueuh jabar nangtung gitu. Anu aya naon? Jabar biasa ditambahan alif. Berarti jabar nangtung teh bisa jadi patokan mad asli gitu. Hayu deui. Mad tobi'i teh panjangna dua harakat. Saperti ke kana. Kana. Lamun nurunkeun dua kali usik. Kana. Kana. Berarti sakitu nya. Tapi kumaha lamun usikna gancang? Kana. Kana. Aya teh mad? Aya. Kumaha cara nganyahokeun gancang jeung launa ieu usik? Cara nganyahokeunana teh kumaha bacaanana? Kumaha carana? Cik Arabna anta mudda sautaka bi qadri nutqi bi harakataini idahuma harkatul harfil ladzi qabla harfil madi misaluhu baba. Kunaon dibaca Arabna? Supaya meyakinkan ya, kan segala lagi berdua ayat dalilna. Tah, cara nganyahukeun dua harkat teh saperti keun lapan kana. Ayeuna ucapkeun we huruf anu make mana ucapkeun dua kali ya. Saperti keun kana berarti kakana. Kakana berarti kaya-kaya tilu. Kakana. Tah, kaka anu dua dihijikeun sorana ketukanana anerkeun. Petikan tadi betilu kakana. Kakana. Ayeuna anu dua dihijikeun kana. Kana. Tah, eta dua harakat. Kumaha lamun gancang? Kakana. Ketukanana geus kudu gancang. Kakana. Kakana. Hijikeun dua kana. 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 Eta geus sabaraha harakat? Dua harakat. Geuning beda lilana. Kapan kecepatanana oge? Beda anu tiheula mah gaya murattal tadwir, anu ngebut juga Imam Tarawih mah gaya hadar itu bacaan anu leuwih gancang daripada tadwir gitu nya. Ka atos digadinya. Nah, jadi bisi aya keneh nya ada sok aya gitu nya lain berarti subutul.
di imaman taraweh ngebuat kadang sok mama sah teh ya teh sah teh kapan Fatihah teh rukun sholat gitu ari syarat maca Fatihah rukun maca Fatihah kudu ngaraksa kana hurufna kudu bener makhraj sifatna kudu ngaraksa kana tasbitna ayeuna lamun ngebut sepintas mah juga teu make emak teu make naon tapi lamun teh hurufna jelas gitu nya bacaanana jelas sanajan gancang eta teh akur jeung bacaan anu laun bedana ari nu laun mah ngaranna teh tartil atawa tajwir ari nu gancang mah ngaranna teh hadar kitu nya ngaranna teh hadar sah teu Fatihahna sah jadi kitu sah teu salatna sah gitu. Naon sababna? Sabab maca Fatihah rek gancang rek laun teu jadi naon-naon alias teu jadi masalah asalkeun make tajwid. Nya kitu deui dina masalah salian ti panjang. Sapertikeun dina ihfa, ikhlas, idgham, guna. Eta oge lamun gancang berarti milu kumaha? Milu pendek. Kunaon jadi pendek? Sabab katari ku gancangna bacaan pindah dina bacaan anu asalna tartil kana naon? Kana hajar gitu. Tinggal anu kudu diperhatikeun mah makhrajna. Naon deui? Sifatna. Gitu. Sabab dina tiap huruf teh ngabogaan hiji makhraj jeung ngabogaan lima sifat gitu nya eta kudu kabawa ngan bisi rewas teh iraha-iraha we gitu nya contoh hiji gitu nya hiji contoh dina huruf ba ba ucapkeun ba gampangnya coba ba ba bisa sarereane tapi dina ba teh kumpul hiji makhraj jeung genep sifat gitu nya ba nomor kahiji dina makhrajna kaluarna teh min baini shafatain tina antara bibir dua berarti ngucapkeun huruf ba biwir anu diusikeunana kudu duanana ulah hiji bari nage moal bisa mun ngucapkeun ba biwirna nu usik hiji coba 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 biasanya tah da sesuai jeung makhrajna bahwa makhrajna huruf ba teh kudu make biwir dua biwir luhur jeung biwir hanap tadi ya luhur ya hanapnya salah biwir luhur jeung biwir hanap diantelkeun nepi ka rapet ba ba kunaon pangna kudu nepi ka rapet sabab lamun teu rapet alias aya nu molongo bakal pindah kana wau coba ba tapi ieu rada molongo dua dua pindah teu pindah kana huruf naon karena huruf wau kunaon pangna bisa pindah sabab huruf ba jeung huruf wau teh makhrajna akur alias sami ngan nu ngabedakeunana ari ba mah biwirna kudu rapet ari wau mah biwirna kudu molongo ayeuna sabalikna ngucapkeun wau lamun biwirna nutup bakal pindah kana naon kana ba coba ucapkeun wau biwirna tutup geus ba karena huruf ba akhirnya contoh ba ba teh kaluarna tina antara biwir dua jelasnya akhirnya sifatna nya sabab lainkan saukur makhraj kudu apal sifat naon sifat teh supaya meyakinkan kaifiyatun aridotun lil harfi inda husulihi fil makhraji sifat teh sesuatu perkara anu anyar datang sabada sampurnana makhraj. Contoh dina huruf ba teh nomor kahiji aya nu ngaranna jahar. Ari jahar teh katahan napas. Keur ngucapkeun huruf ba napas kudu katahan. Make hamzah. Abba. Abba. Katahan teu napas. Katahan. Aya nu ngalir napasna? Aya nu ngalir ngucapkeun ba keur ab ta memeh kana ba na keur ab ba. Tasidan.
Katahan ngalir. Katahan abba. Lamun katahan berarti sifat nomor kahiji aya sesuai jeung tajwidnya. Nomor kedua, sidah. Ari sidah teh katahan sora. Kana teu make patokan, patokan nama inhibasu jariyan sauti ma'al harfi dan jumlah harfi geus panjang. Katahan sora nya. Keur ngucapkeun ba sora katahan. Abba. Abba masih dibetel-betel ge tetep katahan. Abba kitu nya. Dina bijil sora ge pasti jalanna kana mana? Kana irung kitu. Abba bakah bahkan lamun kana irung mah bakal pindah kana mim. Ngucapkeun ba tapi bijil angin tina irung coba. Pindah kana kana mim sabab ba jeung mim sama khroj kitu. Ari ba mah ditahan tina irung, ari mim mah dibijilkeun tina irung. Katahan sora abba. Nomor katilu istipal. Posisi letak kudu dihandap. Ba ba. Letak di luhur dihanap. Ba ba. Lamun dihanap sesuai jeung tajwid. Ngan lamun di luhur eta minculak. Bari nage hese nya be be. Itu lamun letak di luhur. Letak kudu di mana? Dihandap istipal. Nomor kaopat inpitah. Ari inpitah teh muka. Ba ba. Henteu kieu henteu. Be be. Hayang irit napas. Bismillah ta. Biasa we bi ba ba ta. Si naon ieu teh? Cangkem teh muka. Ba ba in pita. Nomor kalima idlak. Ari idlak teh eta mah keur nyipatan kalima kitu nya. Henteu pati berpengaruh kana sora. Terakhir nomor kagenep aya kol-kola. Dina huruf ba aya kol-kola. Ari kol-kola teh ngaran sifat. Ngan diurang kol-kola teh jadi hukum naon? Hukum tajwid. Seperti ke lam yalid naon tak? Kol-kola. Padahal kol-kola teh ngaran sifatul huruf. Anu mana kol-kola teh hartina neto mantul. Naon deui? Mulang deui. Cek arabna sautun zaidatun hadasa fil makhroji ba'da dhommil makhroji wa husulil harfi fihi. Sora panambah qalqalah teh sora panambah anu mana eta sora teh hasilna nganegtogkeun. Sapertikeun ba bab bab asalna mah bab lamun tanpa qalqalah. Ba jeung ba, ba kahiji patah, ba kadua sukun. Dibaca bab lamun tanpa kol-kola. Tapi kulantaran aya kol-kola jadi bab bab. Di mana ayana be atawa ba nya ayana teh pedah huruf ba ngabogaan sifat kol-kola. Kulantaran ba ngabogaan sifat kol-kola, maka dina nalika dibaca khususna dina nalika disukunkeun kudu aya pantulan. Tapi teu kudu sakabeh huruf mantul da jadi salah. Anu mantul mangan sabaraha hurufna? Huruf qalqala sabaraha? 5 kitu. Qalqalatun kutubu jaddid kitu. Qalqalah teh nu dikumpulkeun dina 8 kutub. Mujaddid, qaf, ta, ba, jim, dal. Di luar eta mah ulah dipantulkeun sapertikeun dina naon? Sapertikeun dina lab alhamdulillah. Alhamdu atawa an'amta. Tah eta mah ulah dipantulkeun sabab lain huruf qol qola kitu. Atawa dina zai robbana hablana eta mah qol-qolah nya. Kaditunya min azu. Tah eta ulah dipantulkeun sabab lain huruf qol-qola. Tapi tahan. Min azwajina wazurriyatina. Ulah wazurriyat tapi wazurriyatina kurrota a'yun. Ulah a'yun eta oge ka daerah lain qol qola. Tah eta contoh sahuru kitu nya. Di mana bisa katalar kitu nya? Nya tentuna ge dihafalkeun kitu nya bisa katalar masabab
aripate albaku harpun sapawiyun lihurujihi min baini sabataini walahu situ sifatin wahia aljahru wasyidatu wal istipalu wal infitahu wal ihlaku wal kolkolatu. Ku katalan arabna anu bieu maka bakal bisa ngejelaskan sapertikeun anu bieu gitu tah. Lamun teu katalan tinggal bari maca gitu. Gampang jaman aya namanya. Tinggal oke okay, Google saya oke aya gitu nya. Sok lagi kata bersaudara. Terus ke ya mau perkenalan banyak kayak ngawasan menduga ngajak kita naon gitu. Salajengna anu masih bertalian jeung wal ahdu bit tajwidi. Soalnya ieu mau dibahas tu barat-barat sampai bisa dijangkau. Salajengna ieu mah kanu sok tadarusnya da insyaallah bari dijengki sok sok naon sok tadarus gitu nya. Dina ta'ud. Meme maca Quran sok maca ta'ud? Ayat, ayat. Ari ayat keluarna di mana? Tina tengah-tengah jeung gero. Kudu ngepas di tengah teh. Kudu ngepas teh. Kan genggerong teh dibagi tilu. Nah. Di dieu buhu genggerong. Di dieu congok genggerong. Di dieu tengah genggerong. Dan moal mungkin ayat tengah lamun eueuh buhu jeung congok gitu tah. Nah, kudu bener-bener di tengah. Tekudu tekudu naon sababna sabab bahasana wastul halki wastul halki wastul halki ari wastu teh tengah ari halki genggerong ngan pedah wastu kulantaran dibahasakeunana wastu ari wastu teh tengah-tengah anu henteu kudu meneran di tengah anu nepi ka kudu diukur henteu kitu sabab ari tengah teh bahasa Arabna aya wastu aya wasatu beda sukun saeutiknya wastu aya wasatu waston aya wasaton lamun wastu berarti di tengah tapi teu kudu di tengah pisan. Asalkeun posisina antara buhu jeung congok eta bisa disebut tengah. Seperti ke meja. Ieu meja contoh di dieu buhuna. Di dieu congokna. Maka ti dieu ka dieu eta teh ngaranana naon? Tengah, wastu. Tapi lamun dibahasakeun wasatu, maka tengah-tengahna teh lamun ieu 10 cm teh kudu ngepas dina sabaraha senti? 5 senti balik deui karena lieurnya ah tengah genggerong ayeun lolobana kasusna lain berarti nyangkanya kasusna ngucapkeun ayeun teh sok tina liang irung coba gerak au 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 kumaha jirikeunana ayeun bijil tina liang irung. Coba au bari irungna dipengek. Coba aya teu tekanan napas kana irung. Coba aya teu. Aya teu. Ah, ieu kudu diperbaiki. Nyakeun we geus mah. Nah. Kunaon ngucapkeun aya kulah bijil tina liang irung? Sabab ari angin atawa sora anu bijil tina liang irung ngaranana naon? Guna guna teh nya eta sora anu harus nungahi yang nyedep kana irung abus kan eta sok ditalarnya sora anu nyedep kana liang irung teh ngaranana naon guna ari ngucapkeun aing guna lain sugan au dina naon guna maksud itu tara
tara anger we guna madina summa inna tah guna madinya ya. Tapi urang teh kadang mah tara sadar ngucapkeun ayat tapi make guna ayat anu makhrajna tina tengah letak ku urang kalah dikaluarkeun tina liang irung gitu tah. Kumaha carana? Carana biasa gitu belajar seletik-seletik dan mulai ujung-ujung lancarnya mimitina au karasanya kan dia lamun aya mah au tah karasa carana teh au kajentai rada aku nya nu penting angin henteu bijil tina liang irung. Ah urang mah hese teu nanaon ari hese mah bertahap gitu nya bertahap diajar we seutik-seutik au sugan kikieuan au tah latihanana gitu nya. Kumaha urang mah teu bisa wae geus latihan ku kumaha ge kalah rarungsi pararusi ari teu bisa-bisa teuing mah dihampura gitu nya kan. Salagi ayat jam diajar, salagi ayat anu nuduhkeun kalawan ayat sumberna kitunya lain ngarang, maka cobaan. Cenah teu bisa? Da teu dipaksa ieu kitunya. Teu dipaksa ieu. Aya oge make tajwid wajib kanu maca Quran. Make tajwid teh termasuk ngucapkeun huruf tina mah rojna ain kaluarna tina tengah-tengah genggero tina wasul halki naon balat ngahiji deui ku kaluar tina tengah-tengah genggero ha nya ha tina tengah genggero teh hurufna dua hiji ain dua ha urang lamun ngucapkeun ha aya angin nu kana irung teu ha baha kunaon ari ngucapkeun ain aya ari ha eueuh ha kunaon ari ngucapkeun ha bersih ari ngucapkeun ain jadi aya berarti di dinya aya kesalahan anu teu disadari kitu nya. Keur anu masih keneh bijil tina liang irung coba latihan cenah masih keneh teu bisa dihampura kitu nya. Eta au ulah kitu au tapi au kajentai kerada aku nyata au nu penting lain eu tapi au ulah nepikakeun aya angin nu bijil tina liang irung cobaan latihan tuluy dina masalah madarik disukun. Madarik disukun teh tuntung ayat lah cik orang maya disini teu ngarti. Tapi insya Allah barisannya. Nah, perhatikan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Bari napasna teu diganti gitu. Eta teh secara tajwid mah salah. Sabab tiap-tiap huruf anu diwasolkeun kudu di barisan. Bismillahirrahmanirrahim mi gitu nya. Alhamdulillahirabbil alamin na arrahmanirrahim mi. Maka lamun rek dihijikeun baris tungtungna aya keun deui. Ulah kieu. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi barisan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Tapi barisan tungtungna bisi tadi barisan seperti kan dina tahlil. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
eta teh tahlil tapi eta mah surah al ikhlas ari surah al ikhlas Quran ari Quran kudu make tajwid gitu ta. Jadi lamun rek diwasalkeun bismillah tapi rada hese ngarobah tentu nanya karena budaya Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahadunillahu shomadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Paling ge napasna dipegang-pegang lamun arek kitu mah Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus shomad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadinya kumaha solusina dangis budaya geus turun temurun ti aki buyut bao usahakeun lamun mual diwasol maka napasna di kumaha diganti tiap ayat diganti ngan lamun napasna mual diganti da panjang napasna ya contohna maka baris tungtungna aya keun deui qul huwallahu ahadunillah teu ahadun Allah nya sabab ahadun tanwin PS kaharupna aya hamzah tapi henteu di barisan secara qawaid li anna harfa sakit idza hurika hurika bil kasri di mana-mana aya huruf sukun eueuh barisan lamun rek di barisan maka harkata atawa barisan ku harkat kasro tapi henteu jadi ahadun illah sabab ari ahadun teh aya tanwin ari tanwin teh naon tanwin jabar teh domah jeung nun lamun dizahirkeun mah tanwin teh domah jeung nun maka domahna baca ahadu nunna anu disukunkeun ganti ku kasroh jadi ahadunillahussomad sanajan lamun di ibtida macana Allah Allah ku o-nya tapi kulantaran sabada kasroh jadi nillah gitu. Qul huwallahu ahadunillahus samadu lam yalid wa lam yulad. Eta lamun eta sukun aslina ge dina Quran gitu nya. Teu yuladu, teu yulada, teu yuladi tapi yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun. Tapi kulantaran waqaf kan jadi ahad. Eta tuluy nusok sering tadarus dina surah Al-Waqi'ah. Ya, musnadarnya sok maraca alamnya. Pertigaan ayat-ayat inna ansaknahun naib sa'a. Eta ulah-ulah dibaca insa'nya tapi tambahan insa'a. Hari itu dina abad naon benar hamzah ditanwin jabar tapi uhalik kaharupna benar mad yuwa insa a gitu karena mad iwa pangga disebut mad panjang pangga disebut iwa sabab pamanjangna gaganti tina tanwin asal nama insa an gitunya akna diayakeun anna tanwinna digantikeun kana huruf alif jadi insa kitu tah tuluy sok pernah ngupingnya lapan anak ta lapan anak teh sok diparanjangkeun wae kitu anak anak loba bisa lapan anak ngan ayat tilu anak nu kudu dipanjangkeun anaba anabu anasia salian ti eta mah anakna pondok bisi aya nu maca lapan anak nu nama make alif tapi macana teh pondok eta teh nya anakna anak pondok termasuk kana muskilatul Quran. Naon muskilatul Quran teh rahasia-rahasia anu sulit anu aya dina Al-Qur'an. Tuluy ngahajanya ami aya waktuan teh kareng 50 menit. Jadi dina masalah
mad wajib mutasil ker anu tadarus. Karena tadarus. Seperti kan anu loba mad wajib mutasil. Seperti kan surah nanti lah itna albayina. Dan albayina teh lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal musyriki namun fakin hatta taktiyahumul bayina canaya rasulun minallah yaklu suhufan mutohharo canaya bi kutubung koi iman wa ma tafarroqal ladina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atumul bayina jeloi wa ma umiru illa wa ma umiru tadina wa ma eta teh majais munfasil umiru majais munfasil ari panjangna sabaraha harakat berangkat panjangna majais munfasil sabaraha harakat ayeuna opat ayeuna lima ayeuna genep ari urang keur tadarus sok maca sabaraha harakat. Nah, dina masalah mad jaiz munfasil. Pangga disebut mad naon? Tangtu panjang. Pangga disebut munfasil. Antara huruf mad jeung hamzahna pisah kalimah. Wa ma tuntungna teh alif huruf mad. Umiru hamzahna kana kalimah anu kadua. Kulantaran misah antara huruf mad jeung hamzahna disebut munfasil gitunya. Munfasil teh artinya anu papisah gitunya. Pangga disebut jaiz. Ari jaiz teh naon? Dina tauhid teh hiji sifat anu wajib, dua sifat anu mustahil, tilu sifat anu jaiz. Ari jaiz teh naon? Wan wana atawa menang. Mad jaiz munfasil. Mad menang. Menang naon maksud dirinya? Maksud dirinya teh menang panjang, menang pondok. Menang panjang, menang pondok. Saur Imam Hafas, sajana Imam Hafas teh, imam anu Quran sok dibaca ku urang, macana teh menang tilu jalan. Hiji kosor, kosor teh pendek. Dua tawasud, pertengahan. Tilu tul, panjang. Kosorna dua harkat. Tawasud opat harkat. Tul lima harkat. Cenah eta aya nu sok nyebut genep harkat. Aya anu maca genep harkat dengan eta mah tina jajaran kiroat sab'ah. Saha nu maca genep harkat? Hiji Imam Waros, dua Imam Hamzah. Kekarang nguping beran. Nah, itu. Jadi keur urang sabaraha harkat. Kumaha bacaanana? Lamun keur ancak keur tartil usahakeun nepi ka sabaraha harkat? Lima harkat. Lamun keur tadwir usahakeun sabaraha harkat? Opat harkat. Keur hadarna dua harkat oge cukup gitu nya. Teu nanaon maksudna? Bisi aya anu nyalahkeun nah maneh mah maneh deui bunda nya nah maneh mah cenah maca madue na majain pasil teh penek-penek teuing maneh akur jeung matobi sing apa dirinya teh mad jaiz mad panjang jaiz menang menang naon li jawazi madihi lima harkat wa qasrihi katobiihi indama qasara bawahna teh. Karena menang panjang na etak mat dalam kurung lima harkat, jeung menang pondok na etak mat dalam kurung dua harkat, bandingan anak katobi iji tebeda seperti kemat tobi iji indah man kosoro numutkan ulama anu maca kosor. Kosor tenawan pondok. Jadi nalika keur dibaca pondok mah tenanawan mat jais munfasil dibaca pondok pabalita nalika keur maca gancang mah teuna naon mad jaiz munfasil dibaca pondok eta dina mad
jais mun fasil. Kumaha dina baladna hiji deui? Naon baladna teh? Mad wajib mun tasil. Mad panjang wajib wajibnya mutasil antara huruf mad jeung hamzahna aya dina saka 5 sapertikeun jaa. Alif jeung hamzahna teh masih keneh aya dina kalimat eta nya jaa. Kumaha eta mad wajib mutasil? Meunang teh dibaca pondok jiga mad jaiz mun fasil tingali dina ngaranna mad panjang wajib. Didinya mah bahasana wajib. Ari wajib teh naon? Teu meunang henteu alias kudu. Naon nu dimaksud wajib didinya? Wajib dileuwihan tina ukuran 2 harkat. Ari sabada 2 harkat sabaraha harkat? 2 1/2 atawa 3. 2 1/2 atawa 3 kitu nya. Tapi keur urang mah usahakeun macana tepikeun kana 5 harkat sabab dirinya mah mad wajib. Ngan pedah lamun teh mah urang mantak jadi kararago pedah maca gaca meunang tapi usahakeun leuwihan tina ukuran 2 harkat. Kunaon pangna kudu dileuwihan? Sabab ngaranna oge wajib. Ari wajib mah teu meunang teu alias kudu. Naon kudu teh? Kudu leuwih tina ukuran 2 harkat. Ari nu tadi jaiz meunang dibaca 2 harkat. Kunaon pangbalikanna pangna kana 2 harkat? Sabab asalna mah teh sabaraha harkat? 2 harkat. Atuh pangpondokna mah teh 2 harkat. Jaiz berarti meunang dibaca 2 harkat. Wajib berarti wajib dileuwihan tina ukuran 2 harkat. Ngan bisi aya nu nanya atawa keur diajar mah sabaraha harkat panjang nama wajib mutasil? 5 harkat. Maca jeung pasil 5 harkat. Cenah aya nu ngajawabkeunna salah teh? Henteu. Ngan pedah eta mah bacaan Imam Waros sareng Imam Hamzah. Ari Qur'an sok dibaca ku urang Imam Hafas. Saha Imam Hafas teh? Muridna Imam Asim qiraat kalimat tina qiraat sab'ah. Jadi nu sok dibaca ku urang teh geus qiraat kalimat diajrob 1 2 3 4 6 langsung we kana kalimat. Kunaon kana kalimat? Sabab bacaan Imam Hafas bacaan anu paling gampang. Gampang nate kumaha? Gampang nate eueuh perbedaan jeung Al-Qur'anna. Imam Hafasna perbedaanna lagi paling hiji dina sakat. Anu aya sabaraha teh sakat teh? Aya opat. Nomor kadua dina ismam nyaeta lapan naon? Latakman. Pernah maca Qur'an aya nu manyunan? Henteu. Ah, ieu kacau tah. Dina surah Yusuf ayat 11 ayat 8 qulu ya abana malakala ta'manna tak keur ngucapkeun la ta'manna eta bibir kudu manyun kieu la ta'manna tak kudu kitu kudu man keur nyebut man teh bibir manyun manna tah makana dina lafaz la ta'manna diharapna aya garis tuluy aya aksara ismam atawa digigirna jadi kita Imam Hafas la ta'manna gitu ta. Penjelasan ismam panjangnya jelas kudu manyun atawa naon deui nu beda teh sapertikeun bismillahimajid reha ari kuduna naon majroha tapi kulantaran Imam Hafas mangga imalakeun naon imalah teh ngaganti tina a kana e cik gampang namanya cik arabna ayan hawiyal fathati nahwal kasroti wakilatu mailul fathati nahwal kasroti isi hese ngagantikeun patah atau ngagantikeun a kana e asalna majroha jadi majreha tah.
ditambah we nakal bi salismu dibaca bi salismu. Hiji deui tasil aa jamiyun dibaca a jamiyun gitu nya. Palingan sakitu itu beda nate ari qiraat sejerma beda nate loba pisan. Tiap aya alif lam mayunan hamzah maka pindah harkatna teh kana lam. Tiap ayat roh sabada kasro maka jadi tarkib. Contoh ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul mata wa bil akhirati hum yuqinuna wadai marum alladzina yu tah sabarikan surah tilhur dalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Biasa itu namanya alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata. Yu'minun jadi yu'minun gitu. Wa yuqimuna sholah jadi sholoh. Sebab di mana-mana ayat lam samemehna huruf sod dot jeung go maka tafhim. Ari tafhim naon? Diganti tina a kana oh, teu beda we sapertikeun kan lapan Allah. Teu aneh dina Allah mangan lamun aya nu maca wa yuqimuna solo. Aneh gitu nya. Padahal mah akur pada-pada lam tafhim gitu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ula ngapoe? Hah? Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati kulantaran lamayunan hamzah jadi pindah wa bil akhirati hum yuqinun wa bil a jadi wa bil akhirati jadi hirati. Kunaon hirati? Sabab roh tumiba sabada baris kas roh tiap-tiap rasa pada kasrah jadi tarki hiroti jadi hirati jeung loba-loba deui kitu perbedaanana bisi terlalu jauh tapi sabar aya teh astagfirullah tapi dehnya tos satu kesimpulanana beres-beres eta sabetnya. Wal akhdu bi tajwidi hak munlazimun acan tartil teh pengertianana kabagi dua gitu. Acan patokan tartil, acan tartil saur sayyidina Ali, acan tartil teh disambungkeun jeung Al-Qur'an al-haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin, acan tartil teh disambungkeun jeung ayat waratilil Qur'an tartila eta teh masih keneh bahasan tina wal ahdu bit tajwidi hatmun lazimu lain lazimun ya bahala mah wala bit tajwidi hatmun lazimun wala bit lazimun ta dina kitab nama wal ahdu bit tajwidi hatmun lazimu man lam yujawwidil qur'ana hatimu kahanatna li annahu bihil ilahu azala wa hakada minhu ilaina wasola jeung bet satu lina gitu ya. Panjangnya aya 108 bet kabehna. Cekal kesimpulanana bahwa marotib atau bacaan kecepatan Al-Qur'an teh cek tadi sabaraha? Aya 4. Ieu mah leuleuhan ti barho yang can beurais poho gitu ya. Leungkeun barho tapi tenang kukumpul nage kini barokah. Lalu ke kukumpulan kia sok ngadu'a ka Allah sebab tiba-tiba dikumpul jalma lewi daubat puluh kajabak lana diijabah cenah tecung cerek beren orang kemayaran hutang hutang dosa gitu ta gitu. Jadi yang sebenarnya ini opat iji tah ki dua tan tilutan opat ha ada ngucapkan air ulah dikaluarkan tina liang irung daha oge teu tos lah
kangge kampanyena pilih sim kuring masih kene di dieu kajinya. Kadua pilih di piwaran deui kitena manawi kana kahoyong hoyong ngawas naon kitu nya. Manawi kitu sanes berarti segala tiasa nya. Margi tadi teh narusin ka Mang Aya abi kedah ngawas naon ari abi mah nyepang pikir cenah maulid nyepang tauhid. Berarti kan kantu naon kitu teh. Dibasihan tasawuf da bekal riot kitu komo karena ibu-ibu mah lain-lain berarti ngarendahkeun nya saeut tasawuf mah kudu rarepe kudu harusu kitu nya. Ari karakter ibu-ibu kan tasakna naon ngerumpi kitu nya. Nu gibah nalayuk tanpa gibah berarti teu hirup kitu. Aya we ngobrolin teh kitu nya. Di masjid ngobrolkeun urang kenot naon kitu tah. Eta mah masih dicaram sakumaha nyaram lagi tetap kitunya da hiji karakterna dua kebiasaan anak eta mah maklum we nya. Cenah ngagandengan tari tinggal urang leuwih tari kitunya. Ibu-ibu leuwih tari urang muka salon supaya lagi tari kitu tah. Nu penting mah lancar sarerea anu ngablang-blang di hareup lancar ibu-ibu nu ngadongengkeun sawahna ku beurit lancar kitu tah. Nu penting sarerea lancar ngariung meunang barokah kitu nya dan geus pasti ngariung mah meunang barokah sanajan sare kitu nya daripada di imah bari nyaring kitu alus keneh pengajian bari sare kitu nya. Kita naon Manawi lamun teh aya pamun mah berarti ngebahas sakaingan. Sesuai saran referensi, sesuai saran kitab anu dipelajari. Cenah aya perbedaan kaul, kitu perbedaan pemahaman tiasa didiskusikeun. Itu penting aya referensi itu di mana sumberna, dina naon coretna, itu penting bisa dipertanggungjawabkeun. Da pada intina mah naon wae anu didugikeun, naon wae pemahaman asalkeun aya argumenna, asalkeun aya alesanna, eta teh sah-sah wae nya. Saperti keur reka batu karut, jalan kubang, jadi teu mun jalan kubang ka batu karut. Jadi, jalan cikulur, jadi teu. Jadi, kitu nya kan aya nu deukeut, aya nu jauh, pada intina mah nepi ka mana? Ka batu karut. Jadi ulah dicarekan. Salah maneh mah ka batu karut teh jalan ka kubang. Ya bener mah ka cikulur kitu. Cik urang ditu teh. Salah ka batu karut teh jalan cikulur. Ya bener mah ka kubang kitu tah saperti kitu.
eta teh dua nanang arasa bener tuluy nyalahkeun kana sejen padahal dua nanang oge bener kitu kan bener versi manehna kitu nya oge bener lamun ka batur kana teh kakubang bisa kacikulo oge bisa kitu nya ampunten kitu bisi bahasana kasar kitu nya mudah-mudahan aya manfaatna, mudah-mudahan aya perubahan oge kitu nya ladang mawas teh sanajan teh sakaligus kitu nya kitu panginten. Ah cekap tara aya pertanyaan nya iraha bubar diwaler ayeuna keneh ayeuna kebetulan tidak saya kekirangan oge kalepatan. Wallahu muwaffiq ila aqwamith thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.